cipeng deui subah. Wengi ieu teh nyusul bejona teh tadi keukeuh. Da kudu amprok jeung kuku cenah salaki aing geus cuheung ninggalkeun mah teh datang deui. Coba ka dia ka pamajikan nana. Bahu. Udah dibejakin di dieu masalah dibejakeun teu kebeli dipelipan acan 1000 mah kuat belaan make daun jati. Aduh ieu ulah di dieu geus tuh aing mawa ka Bogoh geus nyarekan lain hari kumaha harita keur ka Eceu mayar 6000 karasana kumaha. Aduh eta mah kuas unggaliang dicobaan. Aing ning sia inget kene di mangante jeung aing ka harita tugas nyaho eta mah liang kalajengking di asupan wae. Aduh aing kene hapuna da baheula mah geus sakitu mayarna urang teh 1000 nah kesan teh kasih kuwu buset kuat alamatan main smackdown kumaha kitu eta mah saung ge meuni ka doyong. Yo ribut asih mah dibintihan we abdi teh kumaha teh main bintih wae alamatan hayam jago naladungan eta di hampura ka pamajikanana tuh. Ibu hampurannya memang ibu ku abdi heula. Ganeng kula ngomong kitu sia teh ka Bogoh aing ngamak. Ka Bogoh aing. Pangkaning mana mah malen wae ibu pak lu mah. Malen apa teu malen? Malen. Ngadua kalian. Nanti lu kalian ngopet kalian. Pepentil ku acara roblok aing mah. Yo, aing teh dapeda awak sia badag euy. Aina mah kapake neng aing ngeuleutik aing boga ka Bogohna hayang apa sih ya? Oh nya badak okay. Sok teh ayeuna okay, ku aing. Lan ulah riuh nya ka Bogoh aing ayeuna ka dieu deui nyusul. Ngeuleutik. Leuleutik mana coba mana ka Bogoh? Mana? Aduh, eta sia. Ieu ngaran ning kitu anu sieun neng. Ningkalkan nyusu atuh duh. Ai sih lesti bener. Ibu ai. Nah, ieu kamu aing teh anu ieu teh jelema. Jelema. Sangaran. Yo aduh. Nanya sangaran heula. Kelek, kelek. Coba ka dieu ka hareup. Di hareupan itu, di hareupan itu. Cencang tanya lah. Tes. Eta huluna jiga toa masjid. Huluna tepat jiga toa masjid. Taro sangaran ieu sok. Ya, lain ari ieu jelema apa botol kecap leutik. Aduh. Ku sieuna banget tuh bos. Kari kasieun. Ya saha ngaran teh. Ieu ngaran ieu ekul. Ngaran culak cileuk wae. Disengga da arek lecer meureunan. Kala. Eh cicing nyumput lain urang dia baheula turunan naon nya anu hiji nyetak si go yuyu nya tiga gorila aya dihina ye nomor kosa mareto ka nomor kosa sia eta aku urang teh sakin ditu nya hayang apal anak meunang merkosa. Ya. Mana? Ya, tuh kade ya, iya ceng kade ya, ceng. Ceng mah ceng kade ya, ceng ya. Ya. Man bawa wae. Ceng. Men seret wae. Ya, bisi hayang apa ta bapa sia. Menang lain, ai merkosa nu kieu gumeg gaceng.
Alah, siang ayina teh inget ke letik mah kurang maneh teh di Aais. Apaan tadi cenah merkosa ieu di Aais? Atuh ayina rasi berpikir teh kudu sarua. Baheula keur ngora. Aya teh kumaha judulna ieu teh merkosa apa di Aais? Di Aais bari diperkosa. Merkosa lah saya kena kima juga rek ngaput di langut tu lah di tempuan tu lah kala reset juga mana dia kebogohan adanya ya haa kebogoh si kuwu edan iya lain di begangaran itu kok juga batu patre awak teh ayang apa ngaran ngaran saha Lesti buset Lesti kade RT buset banget jok Lesti banget pejiat kia juga mahaon juga salah main karminya Lesti aduh Dina padahal geus boga si Pia. Ya haa. Ieu kumaha ieu susu? Lain susu. Mana Lesti juga gantungan kunci. Kulupat kalapi kulupat kan. Teh ayeuna padahal geus pejet. Mana teh merkosa teh teh poho 7 kali. Goongan mah. Kere. Jadi teh Lesti diperkosa ku si Kuwu di mana? Neng. Neng anak munding meureut Neng. Kuwut teh kula ieu kekerasan ieu teh gerak kita. Aduh. Kere. Hade kere. Hai. Sarsi. Iya iya. Si Warsem. Heeh cicing. Tadi we nu butuh. Tadi naing apes-apes teuing digugat ku jangkung meunang nu penek. Aduh. Ya mun fotonya ku iya yo. Ieu mah lamun pae ge mah kami sakeuna makam orok. Ya, ayo cicing. Lesti. Ya, dengekeun. Diperkosa ku si Kuwu di mana? Hayang terang. Heeh, hayang nyaho. Ini apa? Aing nanya sia teh. Cobaan apa? Kapan aing ge poho? Apaan tadi diperkosa ku si Kuwu? Bebe jauh lah. Ada jauh. Bebe jauh. Tak rakyun. Jujur. Kurang, lu nyaho lah. Saha sia. Nah, hal teh Kuwu diperkosa di kolong truk aya nyaho. Iya, geus ukuranana si Kuwu bobogana gede leutik. Asana mah teu apa eta nama? Teu apa diperkosa make naon gitu. Eh kitu diperkosa teh kumani? Hay maneh apan? Kalah nafsu. Pasti. Kalah nafsu kan nu aya euy. Aduh. Ari mah jelema lain. Ieu teh aya jelema sakapeung. Lain mah daging jadi. Lain. Jelema mah kudu gede kos kurang kos kumu. Lain daging jadi setan. Kira-kira disebut daging jadi. Ya. Ken makan mah. Ya. Kuwu. Teu kurang ulah ngahakalna beling maneh teh kos kitu tah. Aduh. Oh. Kana rarayeun neng. Aduh. Naik itu kumadi. Era atuh sia teh. Era kumaha? Tuh, usaha tuh. Aik itu tak apa? Tunggu. Ya, bisi hayang apa mah ya teh tileuleutik teh jeung urang. Ya, security. Oh, nay. Di ditu teh kumpul, di ditu teh pake dia aya power jantungna pindah ka tonggong, aing mah. Ya teh jeung urang tileuleutik bisi hayang apa mah. Iya tileuleutik. Halo, halo. Deuleuh eta. Arek make disingsatkeun sakarupa. Arek diperkosa inung sia. Aduh. Eh, ulah soak sia eta teh. Aing kakareng ningali awe soak. Hanya ka papangih deui mun bareto teh. Atuh. Aki itu kumaha bareto? Emang kamu sama aku ada apa? Teh. Ah, siasa. Aku juga pernah kok dekat dengan kamu waktu itu. Tas ya. Waktu itu kan
kamu minta lagu sama aku. Tutukan itu betul. Oh, aku tulisin aku lagunya. Iya. Iya kan? Tuh lagu kan itu. Nih, kita kan pernah nyanyi itu bareng waktu itu kan? Iya. Satu rasa dalam cinta. Aduh. Warana sudah yo, ijo. Warana asyik tuh. Coba nih aku kasih lagu buat kamu. Iya. Lagu itu aduh. Tiga hampapan. Oh,